Ka mana euy heuh ayeuna? Ah, orang ngopi enak mah ngeunah cigana ye. Eh, hayu ya. Hayu hayu, Anu Mbah Mimin. Hayu. Tante. Meser kopi tan. Kopi. Kopi hideung tan hiji, rokok sabungkus. Oh, si Dado eta mah tukang nganyuk. Ye, Dado kopi rokok teh sia nu ti heula kudu dibayar. Oh, siap. Ulah Tante. Nganyuk wae. Eh, pedo nut kopi teh nut ngeunah kieu. Oh. Cik, Aslina. Cik geura. Boy, ti isuk karek manggih kopi gitu. Heueuh nikmat kieu nya. Duh, ai si Dado jeung si Anut cigana keur ngopi. Ngeunah ieu mun menta. Eh, Ieu saha nu mayar kopi jeung udut. mana boga duit teu? Boro-boro aing. Kuat di masa teu gaduh duit sekerak-kerak acan. Wong deposito rut itu. Heeh, Barang balik sorangan-sorangan heuh. heeh kena. Ngeropi ye. Heuh, sok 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 ngopi ngopi ngopi. Kopinya. Ya, ngopi. Tahu udutna tah. Yuk, udut, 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 udut. Oh, Dud. Yuk. Sekalian atuh Mang jeung korekna. Iya, iya, Ya, Udut menta nya korek nginyeun, kumaha ieu teh? Ngeser tuh aing Oh, yuk. siap. Eh, Sok, sok atuh. Aduh, rut petekan. Kaca heula nya. Kedeung dagoan, dagoan kedeung. Arek kaca heula. Kaca heula dut nya. Oh, siap, siap, siap. Kaca heula. Oh, siap. HP sadatah angkat atuh. Siap, siap. Halo. Oh, naon gitu? Kalagatnya, nya, kedeung dulu. Oh, siap, siap. Duh, si Dado jeung si Anu can baralik deui dih. Wah, kopi can dibayar ieu euy. Rut rut, ai si Dado jeung si Anut kamarana. Eta nyokot kopi can dibayar. Teuing hun. Da si Dado mah kacai heula. Si Anut aya nu nelpon. Emangna ieu kopi can dibayar? Encan rut. Aduh, aing geus katipu deui wae ku si Dado jeung si Anut. Polontong.